alamin. Oke, alhamdulillah sanaos wargi urang di Indonesia acan tiasa angkat ibadah haji tos 2 tahun, tapi wargi urang nutos aya di Saudi nutos lami di Saudi aya sekitar 300 langkung jamaah haji Indonesia nu tiasa ibadah haji dina tahun ieu. Oke, dina tahun kapungkur tahun satu acan ngawitan corona, jadi ibadah haji masih berlangsung di Saudi. Sanaos urang di dieu teu tiasa angkat, tapi anu di ditu mah taratos ngalaksanakeun tiasa kalayan protokol kesehatan anu ketat. Oge bayar di mah untuk gratis, mayar sanaos tos di ditu oge ibadah haji orang Saudi ge mayar. Padahal cek urang Baitullah aya di Mekah, terus aya di ditu sami daftar orang Saudi oge pada ibadah haji mah ya, termasuk itu di anak emas gitu. Nya kitu deui di negara-negara sanes nutos haraya di negara Saudi batiasa ibadah haji. Mudah-mudahan wae wargi urang pala putra urang di mana wae aya haji sing kalebet haji anu mabrur amin ya rabbal alamin. Anu tarantos angkat ibadah haji sareng umroh, mudah-mudahan sing janten tambih-tambih mau hidup, tambih-tambih tafakur sareng syukur ke Allah tarantos ngalaksanakeun ibadah haji dengan 2 tahun ke sepuh-sepuh ngarempot deui we waiting list teh. Lamun teh mah urang nungguan tahun kamari ge 10 tahun, ayeuna 2 tahun teh ini geus 12 tahun. Engke teh nu ngantri di tukang mah teh anu kamari mah bakal 14 tahun teh tambah deui 2 tahun. Jadi 15 tahun. Beuki beak we umur urang sadaya. Atau kumargi sakitu muga-muga wae ieu musibah anu katampi ku urang sadaya sanaos seueur pemahaman di masyarakat. Ieu badak lain musibah nu puguh mah supaya ulah ibadah haji we jeung umroh PKI ieu mah misalna wallahu a'lam. Tong pedih-pedih teuing urang ngan ieu mah musibah we anu kedah ditampi ku urang ku kasabaran. Teu tiasa urang menentang kana qada-qadar Allah Subhanahu wa taala. Aya tos bari kumaha atuh nyen kapal sorangan ge cantang tuh kapalna dia lamun teu diwidian landing di bandara Saudi urang boga kapal sorangan dari teu diwidian ku navigasi na tiasa landing da bisa turun bisi sombongna ieu mah lamun sombongna kapal boga misalna ngan lapangna di ditu lapang udarana di Mekah di Jeddah jeung di Arab di Madinah lamun teu nampi kana pendaratan kapal orang mereka kalayangan kawas papatong di lamun sombong. Nah itu mah tetiasa sadaya negara ge tetiasa pesawat Saudi lagi nusok ngangkut jamaah haji Indonesia teu aya anu terbang ka Indonesia. Jadi ieu urang prayogi ngimankeun yen leres manis tatoa ilaihi sabila pikih tos ngatur tiasa sote ibadah haji lamun aman di perjalananana bari aya kendaraan nana tamu orang teh hiber ka ditu teh muntos tingkat para wali begitu ras geus jelek di ditu nyamangga upami Mang Oma misalna hayang ibadah haji teureum we di Bojong Ranca tos aya we di haramnya eta mah da wa aulia ari para wali mah abdi percanten teh kieu sepuh-sepuh dina waktos almarhumlah almarhum pangresa mama di Cangkora nepangan kersana pimpinan pondok pesantren di Lirboyo acarioskeun bahwa anjeunna tiap Jumaah tos tara aya di masjid di pesantren tara saur santri-santri oge mama mah tara Jumaah di lembur di Mekah Jumaah nage seueur kiai anu hoyong ngabuktoskeun saurna cari ketika wit enjing kene rebun kene dinten Jumaah terus di itu ya, nepangan ya sur tepang ge sakedap teu tiasa dinten Jumaah teu nampi tamu durung bujeng nampi tamu kiai di Jawa mah dinten Jumaah mah ngaos ge santri libur di dieu ge pun bapak kemis Jumaah mah libur ngaos teh kanggo santri mah kanggo silaturahmi sepuh-sepuh aya di majelis di payun anu kulah di ruang kupun paman kapungkur ngaos tadi payun masjid gitu emak-emak lagi ditepas di mana nganggo pengeras suara dacan mashur dacan ayah
ngomong kali itu aya nu di terasna Bumi Umi Sari anu ayeuna ku mangruk tepih oge pun bapak sedang meureun nini nah teu nunutan duka teu ngobrol tepih oge ngarupikeun we sumpi we teu cingenang teu sasak sapertos biasa sapertos kitu kacarioskeun sepuh teh kiai teh dugi ka jam 8 jam 10 mama teh ngantosan pangersa kiai sumping ka masjid dugi ka jam 11 dugi ka selesai jumaah oge sepuh-sepuh ternyata mama teh teu ka masjid engalna tos jumaah jam 1-an beres netepan pangersa teh ngapangan deui ka mama tos aya mama apunten bade wida panari kiai mari silaturahmi teh kiai mah enjing tepang engke teh bade mulih ge tepang deui kan kitu ari urang oge ka Mekah teh kitu ngawitan tawaf kudum selamat datang engke teh beres ibadah haji kan tawaf wada tawaf bade wida teh wida teh bade pamitan sepuh wida teh hartosna bade angesan akhir nepangan heula nya kitu urang ziarah ka Kangjeng Rasul di Madinah upami urang penerbangan kloter pertama ka Madinah upami jam duhur misalnya direncanakeun ku rombongan ke bade ziarah pertama ka Kangjeng Rasul ziarah pertama engke teh lamun bade saminggu di Madinah bade ngawitan umroh ti Tanaim teh urang ziarah wada heula ka Kangjeng Rasul sanes tawaf wada benten ziarah wada ya Rasulullah mencek urang mah abdi sumping ka Madinah di kotana Kangjeng mugi katampi ziarah abdi janten barokah pidoana abdi singkeng sapaat jaga di yaumil kiamah jadi ziarah ka Kangjeng Rasul setiap pada netepan fardu dakantun kitu we ngabring aja assalam we wungkul teu kawas sejarah urang di lemur panjarah urang mah di lemur salsa ilah hadoroh nana oge lila maca yasin pan di ditu hese jeung dititah ilit tuh askarna mah ge ruh cicing lila oge seretkeun ku ka ditu buru-buru urang teh tamulih ti Madinah ziarah wada urang bade mungkur pan datang katingali tarang teh urang hamid mungkur oge urang sing anusan kudu katingali deui beureun nah kok datang ka dieu nyemah hari balik jauh kereles we teu denger teh teu sopan kitu teh hari datang nyemah teh kudu pulang mana oge urang kudu bebeja abdi teh sabaraha dinten di dieu teh ya Rasul misalnya ka pribumi tapi benten da ziarah urang ka Kangjeng Rasul sareng ngatamu urang di lembur hari tamu di lemur mah sepuh-sepuh paling lami 3 dinten hari nyemah teh dikengeng lami-lami teuing hari nyemah teh 3 poe mah pribumi teh tos berhak naros katamu bade iraha atuh meuli nah make ditaros kedah kitu margi tos 3 dinten mah aya hak-hak keluarga anu mungkin tos tiasa diganggu kudu sanes sepuh-sepuh kade eta teh tiluwengi papan salaki jeung pamajikan ka teh tilu peuting mah geus beda jadi tong aya satu kamar bagi kuri hiji loba nu ngabarak itu kaganggu konsentrasi teh geus teu kuat tilu poe mah wayahna inung barudak teh di tengah imah wae aya seueur tilu dinten tos bebeja sanajan di mana-mana ge bapak barudak geus ngadagoan ditinggalkeun di imah sorangan inungna ngadon-adoran we piknik atuh balik teh geus kawas odol gitu layana balik sawah geus 3 poe 3 peuting sareng kulawargi hak-hak kulawargi seueur eta teh tata krama dina urang ziarah engalna carios saparantosna tepang diselek-selek rutina mama rutina nahan teka tinggal jumaah dilemurkan ke sopan keajengan nyebutkeun kitu pacarkeun ke salat jumaah ngan panasaran saur informasi saur berita anu kakuping mama teh jumaahna selalu di Mekah Al Mukarramah sanaos kumaha rutina anjeunna teh ngawalerna naon mung mama teh di Lirboyo maparinan
korma anu baseuh tina cupatna sareng daun kormana. Kitu we walerana nama leres mama teh sok salat Jumaah teh di Saudi gitu di Mekah gitu. Henteu ngawaler ajengan teh kurma paring korma nu baseuh anu disebat ruto sareng cupatna baseuh keneh. Apan kapung kurma jarang aya korma di Indonesia teh. Ayeuna mah aya di kacamatan oge. Jadi itu korma kita aya bangetan. Wah mama teh abdi mah Jumaahna ge di Saudi di Mekah. Tah ieu cedah ieu korma. Pan korma geus jadi itu. Eta di dinya tah di kacamatan teh aya korma bari buahan. Walau Kota Baru oge saurna aya. Kota Baru ayeuna mah bisa jadi duka jenis korma naon eta. Nah, kapungkur jadi di dieu. Tapi da teu buahan. Caket masjid kapungkur jadi. Eta tingkat para aulia. Di lamun bade urang suudon ka kiai maknya teh Jumaahna di mana henteu di lembur pan mustawat pingin meureun jeung sajabina di tingkat para aulia sanes dibahas dina tingkat ilmu fikih moal kaberik wios urang kedah kitu. Jadi urang teh kengeng suudon bilih Mang Uso nah hati Jumaah Mang Uso teh ka mana diirikan teh kasarean eta lain di Mekah kasarean Mang eta lain wali eta kader wali kota. Ampun teh eta rupina sepuh-sepuh sakali deui muga-muga nu parantos angkat ibadah haji ibadah umroh sing kalebet haji umroh anu mabrur amin ya rabbal alamin. Anu teu acan muga-muga sing ditetepkeun dikiatkeun disehatkeun panjang usia sing kanasibkeun we tiasa ngalaksanakeun eta ibadah ka tanah suci amin ya rabbal alamin. Hanca anu nuju dipajeng anu nyarioskeun dorok teh aya 2 rupi aya dorok zaman aya dorok makan sakumaha tos didugikeun sanaos sekilas dorok teh wadah ari wadah teh kan nu di wadah aya nu di wadahan urang oge di alam dunia teh kur sakadar cangkang kur sakadar wadah anu saleresna mah bakal ditinggalkeun ieu wadah teh nya kitu deui bayi lahir tina rahim indungna atawa hayam manuk lahir dan tinu jadi indukna ngawitanana aya dina nog aya dina cangkangna nog eta teh kan dorok wadah dorok teh ta urang teh sing emut diri urang oge wadah ta urang dipaparin ku Allah naon rupi kabutuhan kanggo hirup urang panca indra soca cepil naon mulut urang panangan sampean hate pikiran eta teh ngarupikeun anugerah ti Allah anu patut ku urang disyukuri patut ku urang diimankeun yen eta teh titipan Allah Subhanahu wa taala. Allah maparin ka urang sanes maparin biasa tapi maparin anu bakal dipertanggungjawabkeun jaga di akhirat emut-emut sumalatus alunna yauma idin anin naim bakal ditaroskeun ku Allah ka diri urang dipaparin soca saur Allah teh maneh dibere mata ku kaula dipake naon wae waktu di dunia ningali naon wae anjeun di dunia salila 10 atawa 20 30 50 tahun hirup di alam dunia eta panon mun kudu kawas HP dicas manaha capek na urang henteu make casan kan panon teh urang mah boga HP geus bea cas deui lamun panon kudu dicas mun cepil kudu dicas mun lamai jeung sajabana wah urang repot komo jantung mah al organ vital di diri urang atawa paru-paru kudu dikompa hege lamun urang tuluh teka kompa misalna kumaha eta ari puhe pokona mah matak sumalatus alunna yauma idin anin naim sehingga orang peryogi ngimankeun mungtung cager mungtung sehat alhamdulillah orang dipaparin kene katinggal kene tahu mah umi kitab teu katempok sote tapi tempe mah jeung daging hayam nah da asa bentes kene atuh ningali pinang da abdi ge anger we pinang mah sanajan make kaca panon make keler henteu sugan pinang teh jadi hiu henteu dahar jeung teri asa jeung bandung henteu alhamdulillah kurang masih dipaparin tapi eta teh bakal ditaroskeun ku Allah nah jantung urang paru-paru urang perut urang
nu dianggap tuangan urang bakal ditaros dianggo naon eta ku urang di alam dunia sampean panangan. Nah panangan teh kur dianggo ngeumelan batur unggul ngadolim hak batur atau nepi kumaha ngadudut di ngajamret bogaan batur kan wallahu a'lam masing-masing jaga di akhirat bakal mempertanggungjawabkeun amal jeung kahirupanana. Mata priyogi urang syukur anu maha kawasa sanaos dina masa pandemi masa situasi sulit sapertos ayeuna urang masih dipaparinan kudu maha kawasa sehat deui sehat lahir sareng batin alhamdulillah. Perkawis musibah corona memaksimalkeun we ikhtiar saur medis nganggo masker atuh cuci tangan di bumi cuci tangan jaga jarak gampil namal hese urang teh kan paling priyogi membeureun eta nyimankeun yen ieu teh bagian tina perjalanan hirup urang anu mungkin kedah katampi ku diri urang ieu teh bagian tina qada qadar kudrat irodat Allah subhanahu wa ta'ala. Ngan priyogi syukur we sanaos dina situasi musibah dorok teh eta urang teh dorok dunia teh tempat wadah ari wadah teh salamina utuh aya we tutusna kadang-kadang boga wadah ge teu aya nu di wadahanana gaduh gelas anyar simpen di lemari katoker kadoger kakeunaan ngagubrag tutus can sempat dianggo eueut ku urang tapi kabujeng henteu manfaat tutus manten wadah mah kawas kitu sipatanana diri jalmi teh wadah anu di wadahan naon amal soleh jeung kasaean eta jalmi kinten-kinten urang lamun napakuran diri panon urang sabaraha jam dianggo ningal kana Quran sabaraha jam dianggo ningal kana kitab sabaraha jam urang soca dianggo ningal jalan pikeun ka masjid ziarah pikeun silaturahmi atau nanti panon urang jelalatan mata karanyang tumpak tempo kanu teu hak ditempo ku urang wallahu a'lam. Sadayana bakal aya dina catatan malaikat anu bakal dipertanggungjawabkeun jaga di paeun Allah. Cetil urang sabaraha jam urang nutingkeun ngaos Quran batur nu ngaosna mah jadi sabaraha jam nu dipake ngadengekeun lagu pan eta cetil bakal ditaros ke ku Allah. Panangan urang sabaraha kali urang nuntun jalmi anu priyogi dibantu ku urang naon we sabaraha waktu nu dipake leungeun urang ngabantuan nulungan ngabangun masjid ngabangun madrasah ngasong-ngasong aduk jeung sajabana bakal katinggal sagadayana nya kitu sampean urang sabaraha jam sampean urang dianggo papah kana tempat sae silaturahmi ka wargi ahli atanapi lolobana mah budak dik ngajegelan yang cai we di sawah misalnya wallahu a'lam. Urang sabaraha waktu sabaraha menit dianggo leumpang ka masjid eta sampean syukur kana nikmat sampean ge bakal kaunina dina catatan para malaikat wadah letak duruk dorok eta teh wadah diri urang ge wadah priyogi urang musian hirup urang kurupi-rupi kasaean kurupi-rupi amal ibadah anu saur Imam Abu Hanifah anu paling dihariwangkeun suila Abu Hanifah dina hadis Imam Abu Hanifah ditaros ayyudan bil akhwatu yaslubul iman naon cenah dosa anu paling dihariwangkeun bisa nyelep kana iman bisa ngaganti rupana iman yaslubu teh mun kapungkur mah abdi gaduh sapatu titania bodas tuluy dicelep ku warna hejo bulau ku warna hidung dahayang ganti warna biasanya kan berganti warna jika anyar deui padahal eta teh geus lalayu sekar tayas lubu teh eta iman jalmi teh bisa ganti bisa berubah tina asalna heran mencrang bisa we kana hideung sapertos dina taklimul muta'alim disebatkeun lamun aya jalmi nuju rajin ngaos Quran sorakna teh seperti kitu tarikna teh tadi teh kadenge di luar teh aya nu kedepruk rek ngaliwat ka kamar urang anu di kamar teh urang keur ngaji Quran ditarikeun sora urang teh supaya kadenge kudu ngaliwat yen urang getol ngaos Quran maka diganti saur Kangjeng Nabi
anu tadi na jalmi nu keur ngaos Quran teh teu aya hayang kapunten ku batur, teu ria, teu hayang kapuji, sapertos kitu soantena keur disorot ku cahaya anu bersinar di Allah, ku cahayana Allah, oge cahaya Quran. Tapi ketika tiba-tiba orang keur ngaji Quran jauh ditarikeun bacaan orang karena dipikir aya nu kekedeprukan rek ngaliwat kana deket imah orang, maka diganti cahaya anu asalna herang mencrang ku cahaya anu hideung ku Maha Kawasa. Jadi beda sepuh-sepuh ngajaga amal teh teu gampil, hayang ikhlas mudawamah ikhlas di awal dugi ka akhir. Kadang-kadang alus akhirna mimitina mah hai geus bingung di tengah-tengah jalan. Jadi rada beda urang teh pikiran teh. Nah jadi kitu bisa wae kan mimitina mah sae jalmi, tapi di satengahi perjalanan amal urang gagal total karena niat dina manah urang anu berbeda. Awal nama kieu ngaji teh ikhlas asalna teu usah saha. Nah ari ningang kedepruk jalma ngaliwat ka imah urang bet narikeun bacaan gara-gara mudah-mudahan kapunten seperti jalma anu rajin ngaos Quran. Sakitu oge tos ngagagalkeun kana saena amal kasaean urang. Mata urang nu hese mah eta ngajaga kamabruran ibadah, ngajaga saena solehna hate urang. Saur Imam Abu Hanifah ketika ditaros ayyudan bil aqwafu yaslubul iman qala ngadawu Imam Abu Hanifah dosa nu paling dihariwangkeun ngaganti kaimanan nu aya dina hate urang teh anu kahiji tarku syukri lillahi alal iman, urang ninggalkeun syukur ka Allah alal iman tina ngagaduhan iman ka Gusti Allah, tina kaimanan. Mata urang hayang ditetepkeun iman Islam teh eta urang kedah syukur kana Maha Kawasa dugi ka saah ieu urang masih keneh iman ka Allah, iman ka Rasul, sakumaha nu ditetepkeun dina rukun iman. Ngimankeun keneh urang teh alhamdulillah, namun terang urang teh enging pageto naha urang masih keneh iman atawa tos berubah janten jalmi anu kafir naudzubillahi min dzalik. Pan aya jalmi anu yas dina waktos enjing-enjing iman, dina waktu sonten-sonten manehna jadi kafir. Atau tapi aya jalmi sonten-sonten kafir tapi ingin jadi jalmi anu iman. Aya nu kitu, mata urang kudu syukuran ka Allah. Hoyong salamina dugi ka maot oge, urang teh maot kabawa iman sareng Islam. Ulah nepi ka wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kacana iman Islam, mata kedah syukuran urang. Kumaha carana supaya ditetepkeun iman tong leungit di diri urang? Saur sapalih ulama di antawis anu matak netepkeun iman dina diri urang teh asna talabul ilmi, nyeueurkeun ngupingkeun pembahasan ilmu eta. Ini salah satu cara keur ngabentengi iman urang teh di mana-mana wae oge niatan talabul ilmi, bade di masjid, bade di madrasah, di mana-mana sepuh-sepuh ngupingan riungan teh nawa itu tolabul ilmi. Sabab eta teh keur muatan li taqwiyatil iman, pikeun muatan kaimanan teh sing rajin nyupri ilmu. Hari ilmu teh pantos dinas ku Al-Qur'an. Urang getol nyupri ilmu nepi ka maot, tetep ilmu bakal dipaparinkeun ku Allah ka urang teh mung sakedik sok sagetol-getolna jalmi dugi ka maot tara eureun tolabul ilmi, tetep we ilmu nu dipaparinkeun ku Allah keur eta jalmi sakitu kadarna. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila, tetep sakedik urang teh ilmu urang sangos urang getol komo mun teu getol tolabul ilmi. Cacakan nu getol oge nepi ka maot manehna mah tara eureun ngaji. Anger ilmu nama dina pandangan Allah mah ilmu anu sakedik teu aya nilaina sareng ilmu na Allah Subhanahu wa taala. Mata nu disuhunkeun ku urang teh ka Gusti teh naon? Sanaos ilmu urang teu seueur tapi sakedik oge sing barokah. Hartosna barokah teh memang ilmu nama saeta mah saeutik ngan diamalkeun ilmu nu barokah teh, dijalankeun, dilakukeun. Kakuping ti ajengan sholat tahajud ngeureuyeuh
sanaos teu hudang jam 2 atau setengah jam deui ka subuh nawaitu salat sunat tahajud encan misalnya daek salat tahajud mah da beak dicai wes setengah jam kok kadang-kadang beser jeung hudang hees teh lain wudu ka WC borok-borok ugal puting teh tos dawam jam subuh beak setengah jam di WC we aturan teh henteu sapertos kitu boga dikir kan ciri jalma mukmin teh wabil ashari hum yastaghfirun jalma mukmin dalam dina waktu sahur nyieurkeun istighfar yang lamun kama ditaros kan doa naon anu sae dina saparantos tahajud istighfar we sing seueur ulah minta doa nu sing kuring oge saur almarhumah mah eta we doa teh saparantosna tepan tahajud tong seueur teuing rupina tong seueur teuing anu diaos tong seueur teuing diaos istighfar eta we astagfirullahaladzim hoyong rada panjang sakedik astagfirullahaladzim li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shogiro hoyong rada panjang keneh misal astagfirullahaladzim li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shogiro wali jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat teu kudu seueur-seueur ting nu diaos malansin kuring mah auratna ge ya mayyalamu muradal muridin ya mayyalamu mujibas sailin ya mayyalamu hawaijaz sailin nu sakitu apa tahu diawas teh bulak-balik ya mayyalamu muradal muridin he Allah anu maha terang pamaksadan jalmi-jalmi anu gaduh pamaksadan tos teu kedah urang anu nyuhunkeun ka Allah tos langkung uningah pamaksudan urang ya mayyalamu hawaijaz sailin he Gusti anu maha uningah kana kabutuhan jalmi anu barang perintah Allah tos terang kana kebutuhan urang sanajan ku urang teh disebutkeun hiji-hijinana oge aku margi sakitu teh kudu seueur teuing anu diungkap naminana oge hudangna oge waktu sahur teh ku bisa hudangna bisa ngalawan nafsu tubuh hawa nafsu tos luar biasa urang ge osok teu bisa sare nepi ka subuh teh karena loba teh di pikiran we urang mah kabutuhan dunia kabingung jeung kasusah nepi ka teu bisa hees teu nikmat hirup di alam dunia teh ternyata lamun loba kahoyong anu teu acan laksana kaduana saur Imam Abu Hanifah anu matak ngaganti iman teh watarku haufi suil khotimah jeung sok ninggalkeun risi sieun maot suul khotimah tara dibaca ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khotimah eta teh bakat urang ku sieun hirup urang engke nah husnul khotimah tetapi suul khotimah wallahu a'lam tak urang teh sing rempan sanaos urang sok ngaos sok berjamaah sok sedekah sok seueur kasaean tetep urang kedah sieun Gusti abdi teh jaba umur teu lila di alam dunia tapi maot suul khotimah pan seueur nu maot suul khotimah asalna iman asalna getol ibadah jadi itu ibadah urang terang geuning barsiso teh hiji ulama di Bani Israil anu akhir kehidupanana rahis akhir kehidupanana suul khotimah ahli ibadah tara pernah seueur hubungan jeung jalmi ibadahna ge di gunung we barsiso teh nepi ka seueur murid-muridna oge anu numutkeun kawalna tos tiasa ngapak mega ngapung kawas manuk muridna eta teh murid barsiso kumaha guruna muridna wae geus bisa ngapung nu kawas tadi meureunna hoyong ibadah hoyong salat jumaah di Mekah kari bereh di Bojong Ranca eta murid barsiso urang ngapan boro-boro pesawat lagi nyungsep pesawat oge nah eta teh bahasa sapertos kitu tasawul khotimah tilu amaliyah nu dipidamel ku barsiso dina akhir kehidupanana kahiji sujud ka setan kahiji jina
jeung anak raja. Kadua mabuk, katiluna sujud ka setan ketika anjeunna rek digantung ku raja. Setan datang ketika rek kerlek ruhna datang kabar siso setan ngajengelek ana robbuka sakaula teh pangeran anjeun asal ungeuk we cenah maneh ngaungeukkeun adi dinya iman Barsiso lenyap seketika karena percaya karena omongan setan ngajengelek ana robbuka padahal ceka imanan mustahil pangeran ngabelegedeg mustahil pangeran ngajengelek mujasimah mustahil nah make ungeuk nyanyakeun ana robbuka kaula teh pangeran anjeun tapi ngabelegedeg kawas hasud kawas naon tong percaya eta setan sabab Allah mah henteu aya jirimna lamun teh mah aya nu nyebatkeun Allah aya jirimna eta jalma tos kaluar tina akidah ahlus sunnah wal jamaah tos kaluar tina kaislaman. Katiluna anu mata ngalingitkeun ngaganti kana iman teh wadulmul ibad sareng ngadolin ka jalma-jalma ngadolin ka batur ngaganggu kahormatan batur ngaganggu harta batur ngaganggu keimanan batur ngaganggu pikiran batur ngaganggu ketenangan batur puting-puting nyen kaganengan tapi ka batur harudan misalnya nyen karieu mulmul ibadah tetap tekenge disebut Nabi Adam robbana dolamna angkusana Nabi damel dosa ke pan ngadolin ka diri urang obo ka diri batur mila midamel dolin ka diri sorangan geus teu kenge obo midamel dolin ka batur urang dolin ka diri sorangan padahal racun teh matak nimbulkeun madarat keur awak urang diinum ku urang ngadolin ka diri urang tapi lamun racun dibikeun ka batur ngadolin ka batur tetap urang didinya selektifna adulmul ibad ngadolin ka bojo ngadolin ka salaki ngadolin ka anak tanda ngadolin teh naon teu nempatkeun hiji perkara dina tempatna anu kuduna anak teh dididik diajari ku urang tata krama jeung ilmu ternyata ku urang disia-siakeun rek ngaji rek teu ngaji kajeun rek sakola nyupri ilmu syukur henteu ge kumaha sia ceuk bapakna teh ngadolin ka batur tah ngadolin ka papada manusia teh termasuk ka anak ka kulawarga eta teh matak ngaganti keimanan urang sing hariwang urang sakuat tanaga mah urang teh jang ari embung mengaji jeung kiai di pasantren jeung bapak we atuh sakamampuhan bapak sok urang ngaji jeung bapak maneh teh anak bapak harapan bapak atuh kenging urang masia rek ngaji rek teu nepi ka maot urang kudu ngingetan kade ngadolin atau tadi digaingkeun boga anak waktuna sholat tadi digaingkeun ngadolin ka batur pan wajib hukumna urang ngagaingkeun anak urang netos balik pikeun sholat tinggal dina Imam Nawawi dina sarah sapina wa yajibu iqadu man nama ba'dal wujub wajib ngagaingkeun jalema saenggeusna wajib datangna waktu sholat duhur asar maghrib isya subuh tos kakuping adan bapak da abdi mah keur pamengan tos adan subuh geura netepan salah anu ngadeungkeun salaki ngadeungkeun pamajikan lamun keur teu pamengan ari nuju pamengan mah nya dalah di kumaha tapi lamun geus lewat masa-masa aktif head mah meureun menopause teh umi teh kedah salat babarengan jeung salaki berjamaah langkung afdol daripada salat sorangan kade tulumul ibad urang oge eta rutina ka sepuh-sepuh nu disuhunkeun mudah-mudahan almarhum almarhumah sepuh-sepuhkeun mubaroahna doana ti sepuh wargi sadaya karena emang urang teh gaduh patulapat tali anu kadang-kadang teu acan tiasa musafaha teu acan tiasa lulubaran di maruti-ruti kalepatan boro-boro jeung tatangga kadang-kadang salaki jeung pamajikan ge can sempat beberes maot manteng mangkani aya dina dawuhan Kangjeng Nabi nu diriwayatkeun ku Imam Abu Hurairah radhiyallahu taala an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katampi hadis di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu hadis didawuhkeun ku Rasul ida matal mukmin di mana jalma mukmin maut
hama ruhahu hawla darihi syahron. Upami hiji jalma mukmin maot maka ruh nana teh hama kurulang kuriling cenah hawla darihi di sekitar bumi na eta jalmi syahron salami sasasi. Mata kurang sok aya ngadua dugi ka 7 na 40 dintenna sasasi mah eta teh ruh teh cenah masih keneh aya dipaparin dikitukeun ku Allah teh ruh teh tiasa keneh ninggal kawargi ahli kakulawargi anu aya di sekitar bumi na eta jalmi. Payan duru teras ningali eta ruh ilaman kajalma kholapa min iyalihi anu dikantunkeun ti kulawargina ditinggal ku ruh sepuh-sepuh urang jalma mukmin nu maot hiji-hijina budakna eta jalmi nu maot kae payan qasimu malahu kaepa cenah kumaha yang qasimu ngabagina eta kulawarga malahu kana hartana eta mayit mun dia mah bapak maot seueur hartana di Bandungan we kuruh bapakna teh kumaha cenah anak-anakna ngabagikeun ana eta harta nah bener-bener sesuai jeung syariat agama atawa harta ditinggal bapak urang teh kudu dijadikeun modal pasea adik jeung lanceuk suami kabeh jadi pasea gara-gara beunghar kumaha cenah padahal ruh teh ninggal ka urang kumaha ngabagikeun hartana bener harta ditinggalna teh dianggo ka manfaatan atawa dianggo ka maksiatan eta bahayana urang ninggalkeun harta loba bari boga budak teu soleh teh sabab kete bakal dipake modal maksiat dipake modal pasea ku anakna naudzubillahi min dzalik wa kaifa yuaddi duyunahu lamun teh gaduh sametan aya nu ingetkeun teh kumaha nyimponan sametan-sametanana tan abdi mah gaduh rarencangan nepi ka disebutkeun ketika ditagih teh eta jalmi kudu boga hutangna kudu ngahutangkeunana nyebutna teh kumaha jawabanana anakna abdi mah teh boga hutang ka maneh nu boga hutang ka maneh mah bapak abdi tagih we ka bapak abdi ka jero kubur geus teu daek mayar pangeta teh ngabuktoskeun gaduh turiyah anu teu saroleh sapertos kitu naudzubillahi min dzalik ahli kubur anu tos ngantunkeun kacida nyerina paida atama sahron di mana tos sampurna cenah ruh jalma mukmin sasasi rodda ila fitratihi dikembalikeun deui cenah ka makbarona ka kuburna fitrah teh eta sok disebut dina sapina mah fitrotun teh hiji kedukan ka kubur mah teu kaharti kedukan padahal mah liang kubur fitrah teh nah make sok disebut kedukan kosa leutik teh lamun ku beko mah dikedukna keur 2 kali ngececengkeun age urang sok ripuh teh nyieun kuburan teh ku beko mah ayeuna nu covid kan puluhan nu maot teh teredeg we dikali jajarkeun nu 10 teh peti uang misalna sakali udah capek atuh nguburkeun data teh ngabalikna ongkoh urang okerek meyeum cau lumayan yeun liang kereuyeuh cau teh ieu rek meyeum jalmi dibalikeun cenah dina jero sabulan mah eta ruh teh ka kuburna payahumu haula qabrihi tos sasasih di kuburan eta jalmi nu maot muter haula qabri sanatan dina jero sataun dina salami sataun mah cenah ahli kubur teh teras we muter di dinya di tempat anjeunna dikuburkeun wayan duru mayatihi eta ahli kubur sok ningali saha wae nu sumping ka anjeunna ngajarahan mata kurang sok hawalan teh saha wae cenah nu daratang ka kuburna geus maot teh wayan guru mayatihi wayad'u lahu jeung anu sok ngaduakeun ka eta nu dikubur da jero sataun mah kitu eta ahli kubur teh wa mayyahjunu alaihi jeung saha wae cenah nu sok ngaraos kaleumitan ngaraos sedih ku dikantunkeun ku eta almarhumah aya ahli kubur meureun aya budakna anu geus dikuburkeun geus we balik we teh nolol sataun boro-boro sedih malahan ditah paeh ka kolot teh malahan ku manehna bapana teh dipaehan teh ku anakna wah eta mah tos teu sedih eta anak nurhaka teh nu kitu
Taida atama sanatan, di mana ahli kubur tos sampurna satahun ruhna rofa'a ruhahu, maka diangkat eta ruhna ahli kubur ila haitsu yajtami'u fi al arwah, ka tempat di mana eta ruh bapak atau inung urang dikumpulkeunana ila yaumi yunfahu fis-sur, dugi katibangkitkeun deui tina tiupan malaikat. Lamun tos satahun mah dikembalikan ruh eta teh, lamun ruhna ruh jalmi bahagia ditempatkeun dina kumpulan ruh jalmi nu bahagia, lamun ruh eta jalmi cilaka dikumpulkeun jeung ruhna jalmi ahli neraka. Naudzubillahi min dzalik. Nah ieu sepuh sadaya maka priyogi urang ngadoakeun ka sepuh tos ngantunkeun teh eta. Margi dina Fathul Mu'in Imam Nawawi ngadawukeun ahli kubur bisa naik darajatna ku doa anu janten putra putuna, ku doa anu janten baraya jeung tatanggana. Malahan pun bapak kapungkur ngajak santri, masih ayah santri nama hiji ngan hiji di maduka di mana nah ngantunkeun atana piter acan. Pun bapak sok ziarah ka Cibitung dina waktos hawalan Cibitung, namun tos taralami mun tos netepan maghrib berjamaah di Bojong Ranca tos diejaan santri kurang jarah ka Cibitung, tanu duaan santri teh ngelemet we ke santri nu sanes belenyeng ka Cibitung. Bapak moal salat isya di Cibitung, tek salat isya berjamaah di Bojong Ranca deui, sacan aya ojek can aya nanaon di dieu teh belenyeng. Santri na anu terang nyakseni asa teu karasa capek cukup tereh tos netepan maghrib berjamaah di Bojong Ranca, wiridan dikir ziarah di Cibitung, mulih di Cibitung di dieu kaberik salat berjamaah mangokih kakarek adan. Saur pun bapak sareng pangersa di Pasir Panjang Retan Besan Mama Cibitung kapungkurna kiai biasa, namun diangkat wali ku Allah kumargi abrulan jeung seueur nu ngadoakeun ka aranjeunana, maka naik darajatna janten waliullah ku doana jairin anu sararungting. Sok tinggal lamun ziarah Cibitung sabaraha tamatan ngaos Quran tamat di ditu di Cibitung, sumping ngaos Quran sumping 30 urang we sakabrulan 30 urang nyanak sajud tos tamatan terus muter saminggu sabaraha puluh kali eta tamat Quran. Ahli kubur bisa naik darajatna ku doa jalmi-jalmi anu jumeneng, matak sok diijabkeun urang teh pan kedul jarah teh kakolot sajumaah sakali atuh waktu-waktu ngariung ngadoakeun inung bapak. Muga-muga inung bapak urang kalebet golongan anu bagja dunia bagja akhirat, amin ya robbal alamin. Ari teu hadir mah urang ngariung ngadoakeun kolot di pangajian, di masjid, di madrasah. Saha nu ngadoakeun kolot urang? Eta nu priyogi nama pilih aya nu perkarasan. Udah diijabkeun tuluy-tuluy saumur hirup urang kudu ngadoakeun ka inung bapak lamun urang hoyong salamet dunia, salamet akhirat. Muga-muga sakeluargi sadaya Allah matarin taufik hidayah ka urang sadaya, urang sing diaping dijaring ku taufik mantena kalayan salamina tiasa nyucruk dalur Kangjeng Rasul, mapai sunnahna Kangjeng Rasul, tong dicabut iman Islam urang dugi ka urang ngantunkeun, amin ya robbal alamin. Sing kalebet urang sadaya kusku agungna ieu sasih Adul Hijjah sasih ta'an dinten tasrik, urang sing kalebet golongan jalmi anu nembongkeun permusuhan ka setan, ulah ketika kalebet golongan jalmi anu dikekepan ku setan, amin ya robbal alamin. Urang sing ditebihkeun yen setan ka urang teh aduwwum mubin, mudah-mudahan urang diraksa tina gogodana setan, amin ya robbal alamin. Sakeluargi sadaya rutina ala kadar dersan dina dinten ieu dicekapkeun sakitu hapunten anu kasuhun. Akhirul kalam hudna sofa da makadar hudna wafak da ma'olak jalan Allah minal ladina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamualaikum